Dugi ka mana kemarin teh? Bagian wa adnanu bila roibin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi ismaila nisbatuhu wa muntama wa adnanu jeung ari adnan rundayan nabi keneh ya. Bila roibin kalawan teu aya kamangmangan dugi ka kakekna nabi anu dijenengan Adnan mah eta sadayana sahih rundayan nabi teh. Anapun ti Adnan dugi ka Adam saperti nadoman eta mah teu kapendak jalan anu sahih. Ti Adnan dugi ka Adam sabab taya jalan sahih, sabab taya jalan sahih. Nganu pasti dina fiqh sirah nabawiyah dicarioskeun Adnan teh termasuk salah sawios turunan Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ismail. Inda zawil ulumin nasabiyah inda dawil ulumi mungguh anu ngagaduhan pirang-pirang ilmu ulumin nasabiyati pirang-pirang ilmu tentang keturunan nasabiyah ila zabihi dugi ka anu dipencit Ismaila tegasna Nabi Ismail nisbatuhu ari nisbatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa muntamahu sareng nyarandekna Nabi anu pasti ti Adnan dugi Adnan teh masih keneh turunan Nabi Ismail bin Nabiullah Ibrahim alaihi wassalam. Berarti jelas turunan anjeunna. Turunan Nabi, turunan Rasul. Fa'adim bihi min aikdin ta'allaqat kawakibuhu dzurriyyah. Fa'adim mangka kacida agungna bihi Fa'adim mangka kacida agungna naon bihi eta nasab min ikdin tina kongkorong ta'allaqat anu naon lamun ieu teh perhiasan naon disebut teh buricak burinong teh ari perhiasan dianggo geuningan sok katingali harerangna teh bahasa heureuna mah buricak burinong gitu. Gumalang gumilung gitu naonnya. Gemerlap gitu. Kemerlap. Kawakibuhu naon kawakibuhu pirang-pirang bentang. Kawakibuhu zuriyah pirang-pirang bentang naeta turunanana sapertoskeun kalung anu kemerlap saperti kemerlapna bintang gitu.
turunan Nabi teh dina pada saena dina pada agungna jeung dina pada mulyana nasab Nabi sapertoskeun kalung anu ditaretes ku perhiasan anu katingal kemerlapna sapertos kemerlap bintang-bintang. Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Wa kaifa jeung eta kumaha wasayyidul akramu bari ari Gusti anu pangmulyana sallallahu alaihi wasallam wasitatuhu eta lantaran nasabna Nabi al muntaqahu anu dipilih nasabung tasibul ula bihula qalladatha nujumahal jauza'u nasabun ari turunan Nabi tahsibu eta nyangka anjeun al-ula kana kaluhuran bihulahu kalawan papaesna qalladat anu ngongkorong ha kana ieu hulah naon nujumuha bintang-bintangna ieu hulah al jauza'u al jauza'u bintang zauja nami bintang hayyada hayyaza pohara saena non ikdusu dadin kongkorong keagungan anu disapertikeun kongkorong wa fakhorin sareng kamegahan anta ari Gusti pihi dina ieu nasab al yatimatu ay al yatimatul asma al yatimatu eta sapertos inten al asma'u anu pangsaena kieu al yatimatu eta sapertos inten nu pangsaena al asma'u anu diriksa ari ngaran-ngaran jalma geus kagegeloan ku cinta segala ungkapan nu aya dina manahna pasti bisa dikaluarkeun sehingga sairan-sairan para pujangga anu mana ketika anjeuna terlelap dina kacintaan anjeuna ka baginda Nabi timbullah sairan-sairan anu memang bisa diukurna ku ilmu pujangga deui gitu anu penuh dengan karya sastrana. Jika orang keur kasangserem kulawan jenis kapan sagala nepi ka puisi oge padahal lain tukang nyeun puisi tapi puisi bisa jadi dijieun ari urangna keur meujeuhna bogoh mah. Atawa urang keur galau pisan. Nepi ka anu teu bisa kaluar keur cager oge bisa jadi kaluar keur galau mah kitu.
wa akrim bihi min nasabin tahharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliyah. Wa akrim jeung kacida mulia naon bihi itu nasab, min nasabin tina nasab, tahharo anu nyucikeun hu kana eta nasab saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala min sifahil jahiliyah tina perzinahan golongan jahiliyah. Jadi kaluar tina pendapat jalmi anu nyarioskeun ibu Rama baginda Nabi teh penghuni neraka. Nauzubillah. Wa akrim bihi min nasabing tahharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliyah. Jauh rahim seorang ibu sareng ramana terjaga tina kabiasaan jahiliyah dina waktos kapungkur. Naon kabiasaanna sok ngalaksanakeun senggama tanpa aya ikatan suami istri. Jinah teh ngaranna. Aurada Zainul Iraqi waridahu fi mauridihi hani warawa auroda tos ngadongkapkeun saha Az-Zainu Syekh Zainuddin Al-Iraqi anu bangsa Irak teh waridahu kana hadis anu kawarid pi mauridihi dina kitabna Syekh Zainuddin Al-Haniyyi anu gampil pisan warawa sareng ngariwayatkeun Syekh Zainuddin hu kana eta waridahu hafizul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjada sauna li ismi taraku sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi hafidho tos ngariksa saha al ilahu pangeran Allah tea karomatan kana kemuliaan li Muhammadin ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abaahu karamana Nabi al amjada anu araragung saunan karena ngariksa lismihi kana jenengan Nabi hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin hamida itu Muhammad itu namina hartosna teh Muhammad teh anu dipuji tawis anjeuna selalu dipuji sanes wungkul ku papada makhluk bahkan Allah oge langsung muji ka mantenna salah sawios cirina teh abaahul amjada saunan li ismi sadayana karuhuna rama aki dugi ka Nabi Adam sadayana golongan jalmi-jalmi anu araragung taraku sifah hafalam yusibhum aruh
taroku naringgalkeun eta abah asifaha kana perzinahan palam yusib mangka teu keuna hum ka itu abaa naon aruhu kacasadan zina min adamin tikawit nami Adam wa ila abihi sareng karamakna Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ummihi sareng ibuna Nabi Muhammad tikawit Nabi Adam dugi karamakna sadayana dijaga ku Allah karuhun karuna termasuk golongan-golongan anu dimuliakeun. Sarotung saronurun nubuwati fi asariri gurorihimul bahiyah sarotun pirang-pirang pemimpin saro anu berjalan naon nurun nubuwati cahaya kenabian pi asariri gurorihim dina pirang-pirang jajaran pirang-pirang guror teh pirang-pirang jajaran pi asariri dina pirang-pirang jajaran gurorihimul bahiyah pirang-pirang jajaran pirang-pirang gurat ta'arna al-bahiyati ayil jamilati berarti al-bahiyati anu kasep kararasep mantak lamun ente kurang kasep ulah nyalahkeun sorangan tingali bapak ente kasep ente. Sosok Nabi itu paripurna dina jasadna sehingga ya hiji kitab anu ngahimpun kepribadian Nabi sosok baginda Nabi ditingali tina dedeganana itu paripurna di kalangan jalma. Nabi Yusuf memang kasep tapi teu tiasa ngelehkeun kana kakasepanana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa badaro badruhu wa badaro sareng katingal naon badruhu caangna Nabi Muhammad pijabini jaddihi dina ta'ar akina Nabi Abdul Muttalibi tegesna Abdul Muttalib wabnihi sareng putrana Abdul Muttalib Abdillahi tegesna Abdullah. Jadi tos nampak gitu tiramakna geus bercahaya wajahna teh nya kitu deui akina oge sami sehingga melahirkan sosok panutan umat anu janten penutup sadaya nabi sadaya utusan buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yasubbu wa yanmauna fi kulli yaumin miqdari syahrin wa fi syahrin miqdari sanah wal badu wal hadra yatajabaduna. Simpulna mah dina atiril kadua mah menceritakan sosok heula, menceritakan heula dedeganana sareng turunanana baginda Nabi. Anu jelas anjeunna bersih tina sifatan-sifatan zahiliyah dina waktos kapungkur
buktosna sok ngalaksanakeun zina teh sadayana dijaga ku Allah ti kawit Nabi Adam dugi karamana sadayana karuhun-karuhun Nabi Ibu Rama Aki dugi ka Nabi Adam kagolongkeunana jalmi-jalmi anu mulia jeung diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadiyyin min salati wa taslim. He Allah wanginkeun pada melan Kangjeng Nabi ku wangin-wangina tina rahmat sareng salam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wallahu a'lam.